Iya. Tok papagahan wadang Pak RT ieu wae tah carek. Carekeun wae tah Pak RT tah. Mana? Pak RT carekeun wae papagahan kumaha adang. Ieu. Nya. Ieu mah mobilna. Sanes carekeun wae tah bau bedegong. Pada papagahan. Sok papagahan. Pak RT. Cinta ke bot teh. Cinta di. Iya. Iya, urang papagahan urang musah. Urang ke. Tong nyar-nyar masalah wae gitu. Masalah wae. Era jajan baso. Jajanan. Oke kan. Masalah mantan percaya. Urang kemah ayuda. Kikitu ah. Benar. Udah kudu kumaha Pak RT? Ayuda. Di tempat. Tepat gitu. Ini anjing deh kan. Masukkan kemahat, Pak. Tong carekeun wae. Tong jadi iya. Tah kerepe tang kun heup dewikeun heula. Mah ada. Ya sok dijangukeun ka artis. Tah petek ieu. Urang percaya. Ayuda. Benar. Saya. Sok. Ayo coba. Kada kumaha Pak? Sarakan. Tiup. Tiup. Atuh tidak kumaha abdi sih. Jadi kada kumaha cenah Pak Etana jadi kada kumaha. Sok pindah lah sok. Jadi ayeuna mah kieu deung. Kieu Pak Ete. Ya lah mah ieu heula. Sok. Ya deket anjing deket lah kada usah. Dangukeun kita di papagahan teh gitu. Orang-orang kau orang kecewa, mengecewakan. Kecewakan, kau dah tak. Benar, ada apa? Mereka ayuda masalah audat nak, ayuda KMBL, IT, tengkuru tepas nak, melan ayuda mas auda. Jadi audat nak poe. Ngatos teu kita taros teh. Ngati teu. Kesiahakan. Capek-capek. Regepkeun gitu. Emang gimana? Mereka udah masalah kayu dah. Iya. Kata dengken dadang tong-tong jengkel-jengkel baso. Tong ngejengkelkeun gitu. Jengkel-jengkel baso. Semur jengkel gitu. Jengkel urang jengkel kau dah jengkel. Urang masalah jengkel. Tong ngejengkelkeun cenah Pak RT. Si anjing, si goblok. Bisa kumaha atuh ayeuna teh? Kuduna kumaha Pak RT teh? Pak RT. Puter bisa puter. Mangga. Terus. Evan puter. Kudu serius mah manggahan. Tong serius. Anu na anu sieun wae mua batuan. Noh. Mua kieu urang ke masalah cengkel. Enak betul lah. Ai botang teh satu. Keras kudu kumaha? Urang masalah. Kudu tepas. Urang bejak ke Kak Abi. Tolong ah. Oh. Ibu dak keneh. Jadi kudu kamang adeung ke bejak. Jepehela tong diam. Tong ikut campur. Omongan urang ge. Masalah. Gitu ke Abi. Jadi Pak RT kudu ngomong heula ka saha atuh. As. Duan, jepehela. Dangukeun. Deng kenela. Ka saha can beres gitu. Dangukeun can beres. Tong seuri. Mau ambak. Bereskan. Iya, Pak RT. Kan kepakasih atas bawah. Gede ambak ini. Atas bawah kumaha? Ayuda. Masalah ayuda. Tapas kudu. Terus tapas ngopi ngaliu. Bener. Jadi dijadi nak. Lalu apa enggak? Jadi tongsel. Momosin mau bagi di papagahan. Jadi Pak RT teh papagahan teh itu masalah naon? Udah dengin kenal. Mangga. Dengin kenal jawab pada. Terus. Momosin di kai. Tongsel di bagi papagahan. Lalu tetap mata.
istilah di dengnya itu mau matahan tuh. Ya dadang gue. Tatap mata, tatap mata Ojan. Iya, Pak. Mata kalau mau kalau mau matahan teh nih. Si Mbe, si Aska. Aska aku tepe ayam masuk masuk kan bisa. Komenan gitu. Lain. Sanesta. Naon tah sanesta? Dibuka. Naon ubeka? Kan buka bagi sagu atau sudah amok balik lagi balik wine wine di balok bosnya kalau mau tengah dengar di balok gitu oh jadi PRT nya kia kudu ramon enak nang kamang adeng gitu tongka uda atau kaiki gitu kudu jalan kamang adeng gitu ulah gitu kudu kumaha ulah kudu kumaha dah begitu kudu kumaha ayu dah marah buat madeng udah oh madeng ketempuhan gitu ketempuhan gitu kan. Lele suara. Sangkana mengadang pamawana gitu. Ada pes ya, ayo dah. Kau dah. Ka adeng. Dah, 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 dah. Yu. Si itu si ART. Sampai tempatnya masalah itu. Oh, itu karena nyin wae masalah gitu. Emang adeng teh. Aduh, padang ketempuhan wae nya. Bejak ke tah pak aduh cepat adeng kumaha ka udah cepet heula sok tong seuri atuh mah apa ku abi gede amuk sih teh acan ngomong atuh kan ngomong sebenarnya meden eta ka warga isina lobo tamuna tong ngarakeun warga lobo tamu ka dieu tepas ulah karungsing begitu pusing urang ge pusing deh kan beres deh kan lah kan beres gitu belum beres ya baru kok ada kasih montong meser meser 400 kata ala segala kaharifna maharifnya kudu lomor enak itu kudu kembang ade mengenalah udah kaiki gitu ya oh ulah langsung ka udah kaiki nelfon ulah yakin betul kayak jeng ade ngerebukin lah gitu jadi kedah lewat mangadeng heula. Heeh. Jalan mangadeng. Malaka liwat bisa ayu damen out terang masuk. Kamera sih enggak pegahan heula. Ka mana? Ayu. Sok pegahan heula. Ayu da aiki. Beriung nak tau pasna. Oh, diriungkeun di pas itu kabe. Kena amak sama-sama, Dik. Dulu urang ge aiki udah rupanya didiriungkeun di tepas kabeh. Betul, mantap, manus. Jadi hayang selesai gitu di tepas. Tah eta beneun. Oh, jadi Mang Adeng mau disalahkeun gitu. Insya liku we. Ai bejika ka buku si Wayuni. Kamu sudah sanes. Diriungkeun gitu ngarasa selesai di tepas gitu. Yakin pas aman gitu aman abu ge ka 7 setuju tentram jadi beres kena lah PRT jadi PRT kena kumaha tuh musing ke kaota oh tong musingkeun bae cenah supaya PRT cik we bijak kitu kan satu kumaha Cicing. Kalau tidak partai kena kumaha atau Pak RT teh? Kudu kumaha ayeuna teh? Pak RT hayang basomwa. Nah, jadi nawa. Jadi bahas. Hayang kapok ke dewekna. Bere wae. Lain Pak RT kudu kumaha di papatahan teh? Pak RT hak masalah wae. Nya ka hiji tong nyeun wae masalah. Bagus. Oh. Beng. Ayo keblok jepe hal anjing dari kena. Kan beres sampai tata. Siapa dan naik wine. Sampai beresin. Jago aspa kan dik. Beresin. Apa ternyata kudu kumaha ngarau masalah wae. Mata gitu. Iya kudu kieu. Jadi padahal teh kena kumaha. Kudu kumaha teh ngarau bae aja. Kapal entah
Oh, kudu nurutkeun parentah. Oh, ka hiji kudu nurutkeun parentah. Teras naon deui? Tukang kuy ieu ditepas bae permasalahanna. Masalah. Oh, jeung bel kudu beresan. Bel, Jadi kudu ngepel gitu. Ditepas teh. Ai madang naon atuh damelna? Baso. Nah, ya kalau nu baso ieu mah. Iya, kudu ngepel. Tah, geus dempel di kumaha? Kumaha kotoran deui kitu? Neng kotoran deui. Mandor. Maneh. Oh, mana jadi mandor gitu. Kamandor. Oh, kayak di kamandor. Oh, jadi Pak RT mah kudu jepe. Diam. Pak RT kudu sasapu, meureun ngepel gitu, samak di beresan. Gulung samakna. Oh, beresan. Tuh kudu beresan kabeh. Tah weh. Kebesan. Bilik seseuh. Oh, bilik kudu diseuseuh. Dai diseuseuh. Bersih. Tah ieu kita PT. Tah, ini PT. Oh, kudu dipakuan. Anjing jawab pula goblok setan eta ngajawab. Ngajawab kudu dipakuan. Iya, jawab salah, tadi jawab lain. Sikat. Oh, bae sok kada dikeuman. Kelaparnya kak Uda, kak Ikir, ke keman di Balong atau di Citarum, mereka gerung Maka Dahya Maka Dahya di keman Kawan sedai kau hai Pagi sese goblok Bapak itu di piwara Pagi baju, pagi baju Pokoknya Pak RT itu mari isuk teh Kaki-kaki ini lah Pak RT. Iya Pak RT. Jadi kudah naon wae. Warna Oh, yang dicet. Yang dicet. Yang kia, yang tongkitu. Warna naon? Warna berem. Oh, siap. Warna berem koneng. Oh, hidung. Warna bodom bugis abadi gitu. Lancep. Abadi. Oh, jadi Pak RT teh ngepel sesapu sanes gitu atau PBC. Kumaha tuh jadi kedah kumaha? Nieur urang ge sia mah. Jadi kedah kumaha tuh Pak RT mah? Kedah amek ni. Sesapu ngepel ulah. Ya Pak RT kita. Oh, bilikna anan gitu. Lain bilik lah. Yang diganti kuram kawat segala macam. Ayang, iya teman. Cet, warna biru. Oh, ayang dicet. Cet, warna kor, warna. Tapi bilikan di langgar di sisi. Dah jepe, ini jepe hebat cetan. Kemana? Oh, cet, tunggu di bawah. Jepe, anjay, jepe. Parusing aing. Jadi kena kumaha atau soknya? Kedah kumaha supaya teh teh jadi Pak RT supaya teu carekeun wae ah deukeun heula teh teh set oh bener kumaha mun sakeun ai mun ka kieu tah oh hayang dicet diro tah diro lo esen kumaha oh nya kumaha ayana kan ngepel, sapu, ngecet, bilik, ngeuman ka ieu we irana nya tuh. Diangkat deui. Kitu. Kitu eta teh Pak RT teh. Kitu mungku tugasna sakitu Pak RT teh. Ucapan. Oh, ucapan selamat datang. Cep. Oh, nya geuning teh teh. Terus naon deui? Abi mana, Bun? Eh, eta sih. Nah, ya kitu mah Pak RT isuk di jalan ka kalau bapak omongna. Mana nya? Mana nya? Sana sih Pak RT. Pak RT putar lah bisa Pak RT. No. Siap pas ayo laporan ieu ta Pak RT. Oke, laporan ka Mang Adeng. Jadi laporan tong ka Iki tong udah. Udah lah nya. Adeng udah beres gitu nya. Deung beres. Beres. Deung beres kena wadah. Oke, taman. Cek. Mas budak abi makan. Oh, jadi yang makan-makan di dieung teh. Kaliung, Ki. Kurung kumpul kabeh gitu. Kabeh di mana? Jadi laporannya kada ke Mang Adeng gitu. Adeng. Oh. Kira jadi ulah laporan ka Iki. Kira anjing sih mah. Sang bayi ke Adeng, Madeng, Kurang. Teh laporan. Kira ye. Pak RT jadi laporannya kada ke Mang Adeng. Paku payung sapu. Nah, kan paku payung. Kan paku payung. Berarti enak mah kieu we ka hareupna mah. Iya, iya, anjing jepel ieu teh. Sane sasan sa eta. Mah langsung ka udah ka Iki ngarti ngomongeun. Berarti laporan ka Mang Adeng. Ya, ka Mang Adeng anu laporan ka Iki ka udah ka bos busi ka gitu. Ya, gitu. Ya, kitu anaman jadi Pak RT mah ciomongeun. Kaos udah-udah ngan tuh aya tuh.
Pak RT di luar. Iya Pak RT, putar pisan Pak RT. Mangga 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 mangga. Liar wae sama anjing ah. Sedek. Ai begini lah begini lah hayo teh. Karena wae. Kumaha eta jadi kumaha? Jadi kedah kumaha atuh nu kuguhna? Iya Pak RT. Jangan musingin. Ya kieu tah. Iya cet. Orang iki apa saiki ayuda masa bisa dugdat dugdat pas ya salah nada anjing kadang cinta cinta paruku ain pak ain si kebal paruku mah pak RT enggak aja ada enggak apa jadi kedah iya pak RT pak RT kedih paruku paruku mah pak RT paruku mah aduh paruku mah pak RT pak RT udah ngerti dia kan ya pun kira-kira mangga lah gawe jadi ya jadi bisa kepati jadi bisa kepati nurut lagi senang partai gawat ya rek mani buka ke misalnya jadi kumaha enya ya rek barubar ah rek aribak gitu kudukumaha jadi kena kudakumaha Pak RT na kudukumaha iya Pak carekun wae teh iya Pak RT nah iya iya set warna bodas ayah cucuk itu apa tugas Mang Adang nggak tuh mana jadi tuh jadi tugas wadah ya sampai kau betul betul tuh.